Isuk-isuk teh jongjon ayeuna mah ah beas boga. Bari meulina menang minjem oge duitna. Ke, tapi kunaon ieu kompor menang teu hurung? Ah, geuningan gasna beak euy. Kumaha atuh deh, hanas duit menang minjem dibelikeun kena beas kabeh. Aya cau ge da teu ngeunah teu digoreng mah. Ah, neneng punya ide arek nukeran sangu ku cau ka tatangga. Ah, sabari minjem duit jang meuli gas sugan we mere atuh. Tadi teh ngahiliwir ka ame seungit ngesakan cuwe tongkol. Ari teteh Aput ka mana jigna ieu teh deh asa euweuh. Kenai lah tuh urang tinggalkeun we geus teu kuat lapar mamah mah ieu teh. Kenai atuh panto mah tuh dikunci da deket ieu. Ceu, Ceu, aya di bumi teu? Aya naon teh? Lain Ceu, seueur sangu teu? Itu can emam gas seep. Bade masak bieu teh pek seep gasna. Ning ieu aya sangu mah nya seueur aya cuwe tongkol ning ieu menang ngasakan. Aduh, ieu lalap ge bonteng gini. Meni kuat nikmat teh emam teh si Eceuna meni bager di ieu teh. Nyantos di pasihan emam ni kawareg nyantos ditamutkeun acis. Ah, ayeuna mah urang uih yeuh ade urang meser gas. Ya Allah, mudah-mudahan si Ece teh sing sehat. Acis teh sing seueur ame abdi bade namut teh gampil pan.